Bismillahirrahmanirrahim. Saparantosna Kangjeng Nabi ningali seseorang anu mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala, nyaeta seseorang anu sedang tenggelam dina lautan cahaya aras teh. Faro'a, kemudian Kangjeng Nabi ningali Rabbahu ka pangeranana Kangjeng Nabi Subhanahu wa ta'ala, maha suci Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu Kangjeng Nabi ningali Allah Subhanahu wa ta'ala, fakharra, maka ngajungkal An-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sajidan halna sujud, wa kallamahu sareng ngajak nyarios ka Kangjeng Nabi saha Rabbuhu pangeranana Kangjeng Nabi nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Inda dzalika dina sawaktos Kangjeng Nabi sujud. Faqala, kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman lahu ka Kangjeng Nabi, ya Muhammad, wahai Muhammad. Qala, kemudian saur Kangjeng Nabi, labbaika ya Rabbi, sumuhun Gusti, abdi penuhi panggilan Allah pangeran abdi. Qala, saur Allah, sal, wahai Muhammad, pe anjeun geura menta ka kaula. Numata ketika orang sujud dina jero salat teh, perbanyaklah doa ketika orang bersujud teh. Mulut orang mengucapkan subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, terus tuturkeun ku hate urang, ya Allah, mugi Gusti ngahampura dosa-dosa abdi. Ya Allah, muga Gusti ngahasilkeun maksud abdi anu dipikaridho ku Allah. Ya Allah, mautkeun abdi dalam keadaan husnul khotimah. Ya Allah, hebat amat lamun keur sujud urang bisa kitu. Sedengkeun pan aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajidun, kondisi anu paling dekat seorang hamba sareng rahmat dan ampunan Allah teh nyaeta ketika si hamba keur kaayaan sujud. Etalah hadis anu diriwayatkeun ku Imam Muslim. Nu matak cing hate, ketika sujud hate orang ulah sampai malaweung kaditu ka dieu mikir nu teu pararukuh, tapi perbanyaklah doa, terutama doa-doa untuk kebaikan akhirat. Nah, ieu kitu ketika Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Rasulullah untuk meminta apapun yang diinginkan. Qala, kemudian nyarios Kangjeng Nabi, innaka takhadta Ibrahima khalilan. Ya Allah, sanyana anjeun parantos ngajantenkeun Nabi Ibrahim alaihi salam sebagai khalil, sebagai kekasih. Wa aqaitahu, sareng Allah parantos masihkeun ka Nabi Ibrahim mulkan adima, kerajaan anu besar. Wa kallamta Musa taklima, dan anjeun oge parantos mengajak bicara ka Sayyidina Musa alaihi salam. Wa a'taita Dawud mulkan adima, dan Engkau telah memberikan kepada Nabi Daud kerajaan yang sangat besar. Wa alanta lahul hadida, sareng anjeun parantos ngaleuleskeun pikeun Nabi Daud alaihi salam kana besi. Besi teh leuleus dicepeng ku Nabi Daud alaihi salam, lamun arek nyieun bedog, peso atau pedang atau keris teh teu kudu dibakar heula supaya lembek, tidak.
dicepeng baik ku Nabi Daud, dipaut langsung jadi, bisa dibentukkan sesuai kahayang. Masya Allah. Wa sakharta lahul jibala, dan engkau wahai Allah parantos nalukkeun pikeun Nabi Daud alaihi salam kana gunung. Wa a'taita Sulaimana mulkan adima, sareng anjeun oge wahai Allah telah memberikan kepada Nabi Sulaiman alaihi salam kerajaan besar. Wa sakharta lahul jinna wal insa, sareng anjeun ge parantos nalukkeun pikeun Nabi Sulaiman jin sareng manusia, wasyayatina sareng setan-setan. Taluk kabeh oge ka Nabi Sulaiman alaihi salam. Wa sakharta lahu, kemudian anjeun ge parantos nalukkeun pikeun Nabi Sulaiman ar-riyaha kana angin. Matak angin teh ku Nabi Sulaiman mah bisa diperintahkeun. Upami saur Nabi Sulaiman, wahai angin, anjeun kudu bertiup ke belah utara, bertiuplah ke belah utara. Anjeun kudu bergerak ke belah kaler, bergeraklah ke belah kaler. Dititah mawahi berjelema, berangkat ieu angin daekeun membawahi berjelema. Sakumaha nu pernah dikisahkeun dina kitab Daqaiqul Akhbar geuninganan. Mulai caritakeun deui teh geus, tinggal buka deui we kitab Daqaiqul Akhbar, setelkeun di videona. Wa a'taitahu, sareng anjeun oge parantos memberikan kepada Nabi Sulaiman mulkan, kerajaan layan bagi an tidak diberikan eta kerajaan teh li ahadin ka seorang pun mim ba'dihi dina setelahna Nabi Sulaiman. Tidak ada orang yang diberikan kerajaan anu begitu besar yang begitu hebat ke Allah Subhanahu wa taala setelah Nabi Sulaiman alaihi salam. Wa 'allamta Isa Taurata, sareng engkau oge telah mengajarkan kepada Nabi Isa kana kitab Taurat. Wal Injila, sareng kana kitab Injil. Wa ja'altahu, dan engkau memberikan kekuasaan kepada Nabi Isa alaihi salam yubri'ul akmaha, sehingga Nabi Isa alaihi salam mampu nyagerkeun jalma-jalma anu lolong. Wa abarasa, sareng Nabi Isa oge diberikan kemampuan ku Allah untuk menyembuhkan orang-orang anu berpenyakit belang atau sopak atau corob, penyakit kulit lah pokokna mah. Wa yuhyil mauta, sareng Allah oge memberikan kekuasaan ke Nabi Isa bisa menghidupkan orang anu mati biidnika, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Wa a'adtahu, sareng Allah memberikan perlindungan kepada Nabi Isa wa ummahu, dan kepada ibunya nyaita Siti Maryam minasyaitonir rajim, dari berbagai godaan setan anu terkutuk. Falam yakun, maka tidak ada lisyaitoni, bagi setan-setan alaihima, kepada Nabi Isa dan kepada ibundanya, sabilun, satu jalan pun untuk menggoda mereka berdua. Semua jalan ditutup sehingga setan tidak mampu menggoda Nabi Isa dan ibundanya. Faqala Allah Subhanahu wa ta'ala, kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, qad ittakhadtuka habiban, wahai Muhammad, sungguh aku telah menjadikanmu sebagai habib, sebagai kekasihku. Masya Allah, Habibullah adalah derajat paling tinggi, adalah karunia paling tinggi yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada para hambanya. Lamun geus jadi kekasih Allah, lamun geus jadi orang anu paling dipika cinta ku Allah, atuh rek hayang naon ge gampang urang. Nu mata geus teu kudu loba macem-macem hirup mah. Berusahalah untuk menjadi orang yang dicintai oleh Allah,
dengan cara menjalankan semua perintahnya dan menjauhi larangannya. Selain itu Allah pasti bakal menjaga kekasihna dari perkara-perkara yang akan membahayakan kekasihna. Betong baru Allah urang bae buat kabogoh teu we aya laleur oge sugan mah dibeberik supaya ulah kena kulit kekasih urang kabogoh urang. Kamadi Allah maha kawasa Allah untuk menjaga hambanya, maha kawasa Allah untuk menjaga para kekasihnya. Masya Allah. Qala rawi parantos nyarioskeun riwayat ieu hadis wahwa ari Kangjeng Nabi maktubun eta dicatet dituliskeun fit Taurati dina kitab Taurat Habibullah kekasih Allah. Kemudian Allah berfirman deui wa arsaltuka linnasi kafatan. Wahai Rasulullah, aku mengutusmu untuk seluruh manusia seluruhnya tanpa terkecuali. Basyiran, engkau diutus kepada manusia sebagai pembawa gembira, sebagai pembawa berita bahagia kepada orang-orang yang mau beriman ka anjeun, wa nadhiran, dan engkau sebagai orang anu menakuti atau anu memberikan ancaman kepada orang-orang yang ingkar atas kerasulan dan kenabianmu. Wasyarahtu, dan aku telah melapangkan laka untukmu sadraka kepada dadamu. Wa wada'tu anka, dan aku telah menggugurkan darimu wizraka atas dosa-dosamu. Nabi dimaksum tidak mungkin berbuat dosa sedikit pun. Wa rafa'tu, dan aku telah mengangkatkan laka untukmu dzikraka sebutanmu. La udkaru, tidak disebutkan, illa dzukirta, kecuali disebutkan namamu, ma'i, bersanding dengan namaku. Henteu sah jelema lamun mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah tanpa diiringi dengan wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Kurang sempurna lamun jelema dikir hungkul la ilaha illallah, la ilaha illallah tanpa dibarengi dengan Muhammadur Rasulullah. Anu sempurna mah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Atau setelah membaca dikir la ilaha illallah, la ilaha illallah 100 kali atau 1000 kali, akhiri dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kakara sempurna. Wa ja'altu ummataka, sareng kami anu agung parantos ngajantenkeun ka umat anjeun wahai Muhammad khaira ummatin, kana sebaik-baikna umat. Iyalah keuntunganan kusabab Nabi orang jadi kekasih Allah, maka orang sebagai umatna kabawa alus, umatna kabawa mulia. Ieu semua sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Muhammad adalah umat yang terbaik, ukhrijat linnasi, yang dikeluarkan kepada jalma-jalma. Wa ja'altu, dan aku telah menjadikan ummataka kepada umatmu ummatan wasatan, umat yang tengah-tengah. Tengah-tengah dina syariatna, adil syariatna, ripuh teuing tapi teu enteng teuing. Salat ngan ukur diperintahkeun 5 kali dalam sehari, sehingga orang bisa menjalani aktivitas-aktivitas anu lainna dengan leluasa. Salat sama sekali tidak mengganggu aktivitas orang. Dasa kedeung atuh salat mah, lila keneh urang neangan duit, lila keneh urang ngajait, lila keneh bisnis daripada salat mah. Iyalah ummatan wasatan, syariatnya tidak memberatkan. Wa ja'altu ummataka, sareng kaula menjadikeun ka umat anjeun humul awwaluna, umat anjeun sebagai umat anu ti heula, anu terdahulu engke ketika di yaumul kiamah
bakal pangheulana dihisab, bakal pangheulana asup ka surga. Masya Allah. Dan ari nu doraka mah tetep bae pangheulana asupan neraka oge. Wa humul akhirun, sareng umat anjeun adalah umat anu terakhir. Moal aya deui umat setelah umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia pasti bakal dihancurkeun setelah habis masa umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ja'altu ummataka sareng kaula ngajadkeun ka umat anjeun la tajuzu lahum khutbatun, tidak boleh bagi umatmu berkhutbah hatta yashhadu, sehingga kudu bersaksi heula, kudu syahadat heula, annaka, bahwa engkau wahai Muhammad abdi adalah hambaku, wa rasuli, dan utusanku. Wa ja'altu min ummatika, dan aku menjadikan sebagian umatmu aqwaman, kana pirang-pirang kaum, qulubuhum anu hate-hatena eta umat anjeun teh anajiluhum, tempat pirang-pirang ilmu. Wa ja'altuka, sareng kaula anu agung ngajantenkeun ka anjeun wahai Muhammad awalan nabiyina, nabi anu pertama, khalqan, dalam penciptaan. Anjeunlah nabi anu pangheulana ku kaula diciptakeun, wa akhirahum ba'san, sareng anjeun adalah akhir para nabi, penutup para nabi. Dan anjeun adalah nabi anu terakhir diutus ke alam dunia sebagai penutup para nabi. Wa awwalahum yuqdalahu, sareng kami anu agung parantos ngajantenkeun anjeun pangheulana di antara para nabi anu diputuskeun, anu dihukuman. Kangjeng Nabi lah yang akan pertama diberikan kesempatan untuk membuka pintu surga dan memasuki surgana. Nya kitu deui umatna oge bakal pangheulana dihisab, sehingga umat Kangjeng Nabi anu mukmin anu taat ka Kangjeng Nabi ge bakal pangheulana asup ka surga. Nya kitu deui atuh pangheulana asup ka neraka lamun anu bader wae mah umat ulah jadi umat nu bader, jadi umat anu nurut ka Kangjeng Nabi teh. Wa a'taituka, sareng kami anu agung parantos masihan ka anjeun wahai Muhammad sab'an minal masani, kana sab'al masani nyaeta surat Al-Fatihah. Anu mana eta surat Al-Fatihah teh lam u'tiha, henteu pernah diberikan eta surat Al-Fatihah teh nabiyan ka seorang nabi pun qablaka, sebelum anjeun. Wa a'taituka, dan kami anu agung parantos memberikan ka anjeun wahai Muhammad khatimah suratil Baqarah, terakhir atau ayat terakhir tina surat Al-Baqarah anu sok dibaca dalam berhadiah teh geuninganan. Eta akhir surat Al-Baqarah teh ku Allah dilungsurkeun min kanzin tahtal arsy, di handapeun gudang aras. Lam utiha, anu teu pernah diberikan eta akhir surat Baqarah teh nabiyan ka seorang nabi pun qablaka, sebelum anjeun wahai Muhammad. Wa a'taitukal kautsar, sareng kaula memberikan ka anjeun wahai Muhammad telaga Kausar. Wa a'taituka samaniyata ashumin, sareng kaula memberikan ka anjeun 8 ashum, 8 perkara. Ashum saham, saham untuk investasi akhirat. Mana nu 8 eta? Al-Islam nu kahiji Islam, wal hijrata nu kadua hijrah, pindah tempat atawa pindah tina akhlak anu jore
menuju ke akhlak anu alus. Wal jihada sareng jihad perang melawan hawa nafsu. Wasidqa sareng jujur. Wasauma ramadhana sareng puasa di bulan Ramadan. Wal amra bil ma'rufi sareng memerintahkan amar ma'ruf. Wan nahya 'anil munkari sareng mencegah tina perbuatan munkar. Wa inni sareng sanyana kaula saur Allah yauma dina poenan khalaqtus samawati wal arda, di hari aku menciptakan langit dan bumi. Faradtu alaika, kaula telah mewajibkan kepadamu wahai Muhammad, wa ala ummatika dan kepada umatmu, khamsina salatan 50 kali salat. Akum maka laksanakanlah salat anu 50 kali, anta wa ummatuka, ku anjeun sareng ku ummat anjeun. Wa fi riwayatin sareng dicarioskeun dina riwayat anu sanes, u'tiya dipasihan saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-shalawatil khamsa, pikeun melaksanakan salat anu 5 waktu. Wa khawatima suratil baqarati sareng Kanjeng Nabi diberikan akhir surat Al-Baqarah. Wa ghafartu sareng Allah bakal ngahampura liman kepada orang lam yusyrik billahi, yang tidak musyrik atau yang tidak menyekutukan Allah, min ummatika syai'an dari umatmu terhadap satu perkara apapun, al-muqhimati anu ngarusak. Nah, etalah keutamaan yang diberikan ku Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berikut kepada umatna. Nya kitu deui, Allah memberikan tugas atau kewajiban yang wajib dilaksanakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berikut umatna, nyaeta salat anu 5 waktu, nu asalna mah 50 waktu. Saparantosna Kanjeng Nabi mendapatkan kabar gembira, nyaeta berupa kemuliaan-kemuliaan anu bakal diraih ku Kanjeng Nabi sareng ku umatna. Summan jalat anhu sahabatu wallahu a'lamu bissawab.